Aa tete bapa mama, abah ambu, waktosna ciluk bakeko. Naon eta teh Kang? Carita lucu keur baraya. Ari kekokna naon? Kehela, urang teangan dina kamu Sunda, kitu bejaannya. Geuning mahal-mahal teuing harga lauk kelohan teh Mang. Pan lain sambarangan lauk atuh Jang. Lamun dihijikeun jeung lauk kelohan jalu, sok dibeberik. Nya naon aksarana, da uing mah teu ngarti. Yeh, tuh tingali nu itu mah aya aksaraan wo aini. Ari nu ieu mahal oge, Mang. Komo nu eta mah geus aya bandrolan dina awakna 1000 US dollar.